Tina Andika Duaan Bodo Katotoloyo eh. Kurang pangaweruh alias kurang gaul, beleguk manusia. Sabenerna manusia ngabogana halak anu hade euy. Rusakna manusia lantaran digoda, digoda setan kawas maraneh duaan sia. Manusia anu bener mah mulia sia. Wajib buka ulah di kaulaan. Sabab manusia anu bener-bener seperti pangarsa kuwusuwinta ayak kariduan tinu maha kawasa. Anu nyiptakeun manusia jeung jin seperti urang euy. Terus anika duaan ari kolobat ceta mengko-mengko jalan anu bener. Cilaka, cilaka sia beleguk bodoh si kurang pinter sia. Coba eta si raja si ngomong siga kiai. Kaula jadi hayang nyoba lamun bener anika geus ngaulah ka manusia. Dibere naon sia ku si kuwusuwinta, siluman kacung. Kaula dibere akhlak anu bener euy sarta jalan anu sampurna. Sabab kaula sanajan dijieun tina seuneu tapi kaula embung balik ka neraka jahanam euy. Wanas siksa nu paling kejem pikeun makhluk anu nyarimpang tina jalana. Ngarti henteu. Bulu sia geura tobrat, sia geura tobrat sia. Ah. Urang buktikeun wae sia raja si. Di antara urang saanu kuat sia. Ulah loba omong tanpa bukti. Ser ayeuna urang tarung patutunggalan jeung kaula sia. Moal sapati-pati kaula nyampeurkeun andika duaan euy. Lamun teu boga kawani. Sok saheula sia anu arek maju. Silaing heula jontrot atawa maneh sia barerang. Kirajasi siluman alas Bandawasa malah malik nantangan kadua siluman ti nagara ngampar. Srog si barerang maju bae nepakan dadana. Napsuna kaliwat saking lantaran dianggap enteng ku Kirajasi. Jeung kaula si Rajasi. Rasakeun sia serangan ti kaula. Hayu, hayu. Maju sia barerang. Hayu, hayu. Patalungan siluman teu bisa dihalangan deui euy. Sok hayu hayu hayu. Urang sarua pada-pada ieu. Pada-pada siluman. Terduanana tarung silih tonjok, silih tajong jeung silih banting. Buak angin apating hariuk sorana siga bang barahiber. Malah dahan tatangkalan kuat raruntuh pangaruh siluman di alam nakir tarung. Tapi katinggalin aku urang pada hiang mah malah angin puting beliung anu malu tertarik ngapung kendang dauna. Malah aya saung huma warga pada hiang anu kabawa ngapung. Awas eh, awas, awas, aya angin puting beliung woy. Jang, anu ngawon doma, buru neangan tempat anu aman, jang, awas. Anginna melita dikitu, tawa, puting beliung. Waduh, sok, siun kapadu mukan warga, bayu. Kade, jang, aya angin puyuh. Tukang angon harita gogorowokan. Aduh, kumaha, mang. Siun doma uing disabu angin beliung, yuk. Aduh, kumaha, mang. Siun doma uing disabu angin beliung, yuk, aduh. Halah palaur teuing deh. Eh, keun wae doma mah anu penting maneh ngajauhan. Tuh loba tatangkalan anu penting dorok-dok. Aduh, di dieu aman. Patani jeung tukang angon pating gorowok sieun angin puting beliung. Padahal anu sabenerna mah aya siluman keur tarung di eta tempat. Rupana bae si barerang geus kasedekeun tanaga ku Kirajasi sabab baehna sering kena peureup jeung tajongan Kirajasi. Siluman loyo rasakeun sia tenggelan leungeun kaula jeung tajongan suku kaula. Hiak! Uluh uluh uluh. Tong. Bantuan ye kaula. Aluh. Ye kula leuy kana aluh aluh alah awak aing nyeri euy. Aluh obat. Kubrag si barerang ngakubrag. Teu kuat nahan tenggelan jeung tajongan Kirajasi anu sakitu gancang jeung tarikna.
ningali baturna eleh kajeleng kijontrot luncat ka hareupeun ki Rajasi. Rajasi, ayeuna jeung kaula salawana. Rasakeun sia kurang ajar. Hiya, beunang sia. Kijontrot langsung nyerang ki Rajasi. Tapi ki Rajasi nyingsetkeun awakna terus malikeun bari ngahajar awak kijontrot. Sampoyong kijontrot nyampoyong lengkah sukuna mundur. Barang arek maju di kaburu di piheulaan. Ku teungeulan ki Rajasi anu sakitu tarikna. Bru! Kijontrot tumbang sigadahan anu murag dina tangkalna. Napsu kijontrot beuki ngahentab ka huruan. Cilong! Mahena luncat bari ngagabrug awak ki Rajasi. Derwe galungan sirih banting sirih tonjok sarta sirih seret ngadu tanaga. Tetela kijontrot tanagana leuwih kuat batan ki Rajasi. Sakilat awak ki Rajasi diangkat sarta pulaware dibalangkeun satakerna. Kubra duka di mana muragna. Anu jelas awak ki Rajasi murag ka sisi lamping. Nepikeun ka taneuh lamping dadak longsor. Wah, Mang, awas Mang. Taneuh longsor. Longsor Mang. Aduh, ingkah ulah dirinya. Weh, weh. Aduh, atuh geus. Kalah Gusti nu Agung. Taneuh longsor. Wah. Leuwih hari kabur mah yeuh, daripada cilaka mah yeuh. Akibat ki Rajasi dialungkeun dina tarung siluman. Ki Rajasi awakna ningang taneuh gawir. Akibatna katempo ku warga pada hiang mah taneuh gawir teh ngadadak longsor. Teu sabaraha geuning ka dijayaan Andika teh Rajasi euy. Kumaha wani ngalawan ka kaula? Ka mana eta mangkuluk teu wani datang deui? Sigana terus kabur beurang euy. Hei, beurang. Geus aman ena mah euy. Musuh urang si Rajasi ku kaula geus dibalangkeun. Wah, syukur atuh kitu bae jontrot. Andika geus meruhkeun si Rajasi. Huh. Orang ajar ka si Rajasi, si pengkhianat bangsa siluman tah. Ayeuna burukeun urang mindah raga ka awak si Jalu. Ngarah buru sadar, balik bebeja ka pakurona lamun si Bejo raga anu dicicingan. Kula geus perlaya ku si kumusuin tah oi. Waluh, orang ajar si Rajasi anjir. Aya teh tuh kitu ilmuna. Nyahayu atuh, kula teh heula asupnya. Las kijontrot ngaleungit awakna ngaraga sukma ka ki Jalu. Kitu blus si barerang oge milu asup ka awak ki Jalu. Kumaha ari Akang? Abdi ka tatang ko teteng neangan Akang. Untung Kang aya Samit di barengan ku Jang Unang jeung Jang Suhe. Cenah Akang udak baturna si Bejo. Puguh oge Akang neangan barudak. Kalakah silih teangan. Samit neangan Jang Unang jeung Jang Suhe anu neang teu aya nu diteang ngaralap. Rimbung jati jadi ciri cinta sejati. Tangka jamah rasa sinar mandang cerita. Dua hati nuk terngait mengketiri saring hapan. Kiwari paturai kedah batempi. Lain maksud budar janji pikirnya ici. Bogan sumpah lo hari tak daya buktina. Najan lebih kuk hadirin, najan pinuh kuk hanyan. Kumaha atuh dalah kumaha. Ker anteng mik hadirin, ker mejah nami asih. Angin putih ngahili wirwawa bijak. Lain kuring cita